Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngucap bismillah damel wiwitan hapunten kasadayana neda jembar hampurana sabab kaula edek nyatur pantun nubuhun handelem tunda karuhun hanjuangeun anu marapai manekung henteu ngajentul sirah tungkul utep ngalun ngojayan iman linuhung husu mantengkeun kaweruh kalangkang hirup disapu nu nyumput ditungtung elmu menekung sujud mihunjuk nyundul tungtung peuseur husu gebrai muka cahya luhung nagri gaib hurung mancur jagat agung taya tungtung langit mah handap ngagantung laksa endah leuweung gintung pantona maruka ngempur kaguar ikhlas satangtung iman kukuh murat batu nuwiwit sahadat agung lir ajek batu satangtung panto bangongong ngaremplong rusiah Allah katojo kawali nuker diogo hirup di bumi ngan sono ka Allah ngabetot ngadodoho maha ngogo ngolembar ilmu sajati ngeprul ti rusiah Gusti para wali gesit nulis digerit di tonggong batin digurat di birit ati neleman lewi rohani ilmu titis tulis wiwit waktos purba diri cerik tepang hing Gusti Nurrahim raraina nyecep kasakti minengna ilmu hakiki dina uga janten lewi sahadat purwa nu ngawit rarai Gusti atra ngait kagambar na enteng batin moal katinggal kupikir natrat dina rasa wening lir lewi na jiwa suci pasrah nu teu aya sisi jadi imah birit lewi tempat takwa nu sajati lewi rusiah na Gusti beunghar karomah sayakti kamuliaan gampil ngecerik lewi rusiah na Gusti nilar tapak nu abdi tata bahasa ilahi kateuleman kunu lantip harewas wahyu ti Gusti nyingklak eusi Siliwangi harewas wahyu nyaringkab nungtun endah lengkah uga mapai lacak pajajaran manggih bukti teu kahaja neang buktos teu diudag ngolembar henteu diguar teu neang tapi kasamper teu nguping nanging kareungeut teu nyuhun namung kacangred nyimpen di handeulem sieum melakjang jaga alaeun mihape engke teangeun tas cunduk kana waktuna teu nyangka gampang kaguar kadupakku nu aredan edana bareuh asmara garelo ku pajajaran deudeuhna kaleulewihan tos waktos anu sayaktos galeongna nu garelo metos bangongong ngaremplong pajajaran katarojo urang Sunda ngabrol nempo ngaronyok leuwas molohok nu garelo marolongo poho can ngangon kahoyong paburisat mancal kebo ngangon sato nafsu donto lir budak bodoh kanyaho padahal wareg Cipanon niron-niron tukang angon nyambungkeun deui lalakon lila katunda kadalon pajajaran nilem kosong disono didago-dago kiwari waktosna jongho 800 pangeran maroksa ke alam pentas ngahiang ka jagat raksa alam panyelangna surga alam jang ngantos balaka wakca pajajaran anyar kiwari mulih ka bumi nyumput buni bari nyisi ngasah batin dina jempling ngangon deui nu can jadi nyuling kidung Siliwangi nyeketan diri nu muslim harta banda teu merenah heredang ku ilmu dunia ma'rifat henteu kaudag ngan boga kadeudeuh pedas
sanggakeun ka pajajaran golak nyawa getih Sunda. Cempling dina karamean, milu seuri dina sedih, nutupan batin nu perih, teu harti loba nu leungit, teu apal kana ngudagna ciri pangeran sajati. Waskita acan kabuka, cindutrung dicongo uga, kabeung beuratan hariwangna henteu jelas, ngan sering diceungceurikan, bari nyeungseurikeun awak. Dasar budak angon bengal, kabatur gampang nulungan, jang sorangan lalawora. Calakan kabina-bina, nu naros kajawab bengras, takdir diri teka jawab.